Duh, aing mah aya wae rusuh sagala rupa deui. Aya papait mah anger we dulur keneh dulur keneh. Lah. Da. Weh. Eh ka mana? Ih, puguh aya perlu ieu. Mun mau kantong segala. Ya, longokeun sok dieu ge dieu. Ye, lain-lain ulah waka kitu tulungan urang. Tulungan kumaha? Tulungan urang ieu. Urang teh kapan ayeuna keluarga nepikeun kaopatan keluarga. Oh, di tulungan kumaha ge nginjem duit urang teu boga. Ye lain tulungan ku duit, anu kahiji mah gering biasa. Nu kadua gering biasa. Ieu nu katilu mah gering biasa, nu kaopat aing aya rusuh kacida ieu. Arek nginjem motor kumaha? Ye lain kapelag, ieuna ieu kapelag ku siki salak. Siki salak nepi ka aing ai sugan barang hakana mah lain ulah jiga nu ngejat Kang. Abi tulungan. Heuh atuh urang kudu. Ari Akang ayeuna sagede ka mana ieu? Kapan urang ge sarua. Arek ngalongok dulur urang. Ci manis sarua. Urang mah leuwih penting cum ieu kudu jadi saksi sagala, urang kudu nyaksian dulur gering teh. Boga penyakit naon? Deui, hah? Penyakit tipes naon? Lain, lain tipes urang. Biri-biri. Lain. Urang mah kapelag henteu sugan ka pelag ieu deui sarua jeung urang henteu. Kapan heuh kapelag dulur urang ge nya kitu teh mantak teh keur diriung-riung urang. Jeung urang mah sendeuhan kacida kana kapelag teh. Heeh, teh kamari anu kamarina kabeureuyan ku cucuk lauk beunang eta mah. Tanu ayeuna cucu ayeuna mah ka siki salak ayeuna can beunang. Oh, mantak dulur urang oge ayeuna teh kapelag, kapelagna nama gitu. Nyebutna nama geringna ngan ayeuna teh keur diriung-riung cenah. Diriung-riung ku keluarga sarerea. Obat lain. Kunaon atuh? Ku polisi, ku bangsa pagawe. Aya nu geuring diriung-riung ku polisi. Nah, kapelag naon? Hah? Nah, kapelag naon? Kapan kapelag ku duit perusahaan. Kapelag ku duit perusahaan dulur urang. Mangkaning gede urang nya. Palingan pembangunanna teu daek rapi. Miliaran. Palingan pembangunan teu daek rapi atuh. Kapan heueuh. Kaleg we duitna nya. Kaleg baru jadi kapelag ayeuna teh kitu tah. Heuh nu urang rek bilikan heula itu kapelag rek diala rek didongkar itu. Siki salak teh. Ajaran tuh siki salak mah ku ieu. Kunaon? Ku useup. Lah kan batos sakali kan useup nangaitkeun we antap. Kira-kira teu beunang mah siki salak rek digombrang wae beunang. Heeh, ku senso. Kita tanya kan nya. Heeh, sek sing cager kade ulah. Heeh, urang da rusuh urang lain nyaah motor kok bae mun teh eta mah urang da.